Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang sedayana, tepang di sareng simkuring Putri Nur Fatimah dina Warta MIPA 2 News, Warta Hanet kanggo warga Semandat. Pamirsa, perayaan demokrasi tahun ieu masihan kesedih pikeun aparat anu ngawas pemilu 2024. Dumasarkana Kementerian Kesehatan Indonesia, Kemenkes, dilaporkan aya 57 kasus kematian para aparat pengawas sareng penelitian dina periode kaping 10 nepi ka 17 Februari 2024. Komisi Pemilihan Umum KPU Jawa Barat nyatet aya genep anggota kelompok penyelenggara pemungutan suara atau KPPS anu ngantunkeun sareng 1.335 anggota KPPS anu teu-damang saatos hari H pemilihan. Nurutkeun watanu aya, mayoritas KPPS teu-damang kusabab kacapean. Kangge lebih jelas ngeunaan anu dirugikeun, simkuring ayeuna tos kasambung sareng salah sahiji reporter nya Nadia. Mohon ayeuna tos kasambung deui sareng simkuring Nadia. Di dieu simkuring bade ngadugikeun informasi perkawis KPPS anu teu damang. Punten Ibu, di dieu abdi sareng Ibu saha? Ibu Yaya. Oh, Ibu teh KPPS salaku naon Ibu? Ketua. Oh, mohon Bu, perkawis kamari Ibu di KPPS naon wae Ibu anu dilakonan ku Ibu teh? Nya seueur sih, Ibu kan di TPS bagian ketua. Jadi anu rariweuhna mah mungut pemilihan suara, ngatur pemilihan suara, nandatangan berkas sareng ngisian formulir. Seur oge nya Bu, kanggo kesehatan Ibu sareng nu sanes kumaha? Kan saurna anggota KPPS seur anu ngadrop komargi damelna 24 jam nonstop. Nya alhamdulillah sih Ibu sareng rencang-rencang mah teraos sakedik, cuman duka tadi TPS lain mah saurna mah aya anu penyakit teh kambuh dugikeun ka meninggal. Oh nya harapan Ibu kanggo anggota KPPS nu sanesna kumaha sareng ka pamarentah oge manawi aya mah. Nya Ibu mah hoyongna teh ditambah anggota personilnya kumargi kan TPS teh 24 jam. Nah, sareng linmas oge kan butuh 7 orang. Nya kitu we Ibu mah butuh anggotana lungkul. Mohon Bu hatur nuhun ka perhatosana, mugi-mugi Bapak Ibu sadaya salanggo anggota KPPS dipaparinan kesehatan sareng kelancaran saterasna. Hatur nuhun. Waktosna wilujeng neraskeun deui kagiatan. Hartina warta ngeunaan anggota KPPS anu teu damang teh seseueurna kumargi kacapean dina ngemban tugas. Sakitu anu tiasa didugikeun simkuring uihkeun deui kanu aya di studio. Hatur nuhun kana dia. Pamirsa, gujrud rame anu kawengitan hayam di Sumedang titi mangsa pasca pemilu. Simkuring uih deui saatos iklan nu hiji ieu. Tong ka mana-mana tetep di MIPA 2 News. Bapak, mana permena? Ya. Abang-abang menang duit, ngambil kemudak tak ngenahna. Karek balik bicarakan ngajak ribut. Iya, kici, nah yang permen susu. Real, nih, iya, permen susu mahal. Di Loli Milk kita satara jeung 120 kalori. Kita Cerdas dan ceria. Pamirsa, tepang di sareng simkuring Putri di MIPA 2 News. Pamirsa, anu kauninga kurang di salah sahiji daerah nu aya di Sumedang, nembe gujrud rame anu kawengitan hayam titi mangsa pasca pemilu. Salah sahiji pelaku sukses nganggo 08 hayam jago di salah sahiji imah di Sumedang. Dinten Kemis, tanggal 15 Februari 2024, tabuh 2 Janari. Kanggo nganggur persoalan, urang sangakeun wae ka tia anu aya di TKP. Mohon di dieu pamirsa nuju sareng Tia. Papunten. Pami ieu sareng Bapak saha? Bapak Ahmad. Kumaha raraosan Bapak saatos kalegitan 8 hayam jago? Nya lumayan weh. Ical 8 hayam jago asa kumang lebarkeun. Dupi Bapak pas kajadian nyondong di bumi atanapi di mana sareng kumaha kronologina? Karesan abdi teh nuju di bumi. Kajadianna teh pas wengi-wengi sekitar jam 2-an lah. Mung pas abdi bade marab teh si hayam teh ujug-ujug jarempling nu biasana sorana teh sok patarik-tarik ieu mah kalah jempling. Oh mohon Pak, kinten-kinten sabaraha karugian nu diderita ku Bapak? Nya lumayan weh 8 hayam jago ical sekitar 1 jutaan lah.
Hukuman nu pikaharep ku Bapak kangge palaku kumaha? Anu ku abdi pikahoyong mah palaku dipasihan hukuman nu satimpal weh sareng abdi anu ieuna anu kaicalana. Hatur nuhun Pa, mugi Bapak dipasihan katabahan, kaikhlasan tur digentosan anu langkung sakitu we ti abdi nyagakeun di ka studio. Kumaha pemirsa ngeunaan warta anu tos disanggakeun? Dupi sakitu wae nu tiasa sim kuring sanggakeun, tong ka mana-mana tong hilap saksikeun Mipa 2 News, warta Sunda anu haneut unggal dinten di Semanda TV. Sim kuring Fatimah pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.